Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wilujeng tepang deui ngalangkungan dongeng Sunda dina channel kamemet urang sadayana Megas Pasundan. Urang tepang dina jejer cariyos Jurig Karuhun episode Balebat Wan Cijanari hasil karangan Kang Yuda Karana garapan simkuring Mang Acil Gentra Suara. Tepang dina danget ieu bagian anu kasalapan. Namun ngemutan kanggo sadayana boh bilih aya nu teu acan subscribe, like, komen, oge share diantos pisan ku simkuringnya. Sumangga wilujeng nitenan kanggo sadayana. Dongala langsung muncereng di mangsa tilu jirim ngahadang lengkah sukuna. Matana ngaburilang atuh, tilila langsung manehanana nyentak. Saha andika anu kumawani ngahalangan kana lengkah dewek, ha? Cek Dongala harita teh bari ngabere gegeh nulak cangkeng. Jirim anu panghareupna katingali nyerenge seuri. Bari jeung ngalieu kadua baturna, tilila tuluy manehanana langsung muka omonganana. Kumaha ieu? Aki Dinta jeung Jali nah sakuduna dijawab ieu pananya mangkluk teh. Ceuk lalaki anu make iket bari jeung nyoren bedog panjang anu tayalian ti Sukmara. Anu saterusna harita nanya kadua jirim anu sejena anu tayalian Aki Dinta jeung Jali geuningan. Cek kuring mah ulah teuing ngajahat obrol lah. Kajal mah jahat kitu mah asal lebar nun jahat kejo deui. Asana teu kudu pemborosan kata. Cek Jali harita teh gancang manehanan nemalan. Bener kitu jang mendingan babuk we kitu mah tuman jaja euy. Da seglamun aki ngora keneh mah. Geus lah butuh kedua geprakan moal teu ngagoler dah. Jelema anu bangkar warah kitu mah euy. Wah, anu bener eta teh Ki? Tanya Jali siga anu kurang percaya ka Aki Dinta. Bener atuh. Dewek anu ngagolerna jaja euy. Kitu cenah harita teh tema Aki Dinta jol kei we. Sukmara teu kuat nahan seuri harita teh. Anu tangtuna ngajadikeun Dongala langsung muntab amarahna ngarasa diledek jiga nama. Setan sia, kalah ka ngacaprak ledak ngacapruk ka mana mendi. Cek Dongala bari ngaburileng harita kanu tiluan. Teu kuring mah teu mekal sangu kabeneranana teh naon? Capekeunana tuh. Lamun mekal sangu, mekal buras timel nya eta mah aya capekeunana. Menggeus, tong loba ngomong sia. Ka bau-bau sungut nyungur sia. Bisi dibebekeun eta sungut ku aing. Cek Dongala deui harita kalah beuki nafsu manehanan. Ari Aki Jali siga namah kawasna nu ateul manehanana teh
lamun manehanana teu milu mairan kana eta obrolan. Joal calengkeung we manehna ge milu nimrung kana eta omongan. Sok sologo to ilaing majang lah. Ari ngobrol teh sok ka mana boa euy. Nah, cuma ke di babak bebek segala rupa tuh. Lain urut tukang semen mah gitu. Aduh, ilaing majang euy. Nah, cing ka mana boa tuh. Aki Jali harita teh milu riweuh manehanana. Bener-bener geus weudeuk hirup tah aki-aki bolongkotan teh kolot ku maneh. Cep teuing. Nyungur ka mana daek. Can puguh umur tinggal sabaraha badung deui deuleu. Menggeus montong ngabacot wae sia teh bisi dirabut huluna ta ku aing. Aduh, nah jing. Hulu anu mana aja teh jangkelan anu luasan kitu ah. Nah teh. Cek Aki Jali harita teh mairan kana obrolan Donggala. Hulu anu mana deui deuleu. Memang negableg hulu sabaraha ilaing teh, ha? Jiga rahwana wae ari ngomong teh sangeunahna. Teu pisan-pisan jang ah. Aki mah kabeneran we aya dua hulu teh jang. Bisi hayang apal mangan hulu anu hiji deui mah jang haja ku aki teh. Disumputkeun. Kitu teh. Nah, ting. Ampun umaya. Alah. Kasep teuing sigana teh jang. Hoi teuing. Ari ujang sok nanyakeun sabaraha hulu. Nah, ting atuh mani kudu dijelaskeun ieu mangsana hulu dina ayeuna. Teuing, ampun. Manggeus ganeng. Geuleuh ngadengeuna ge. Cuh, teuing. Asa ku teu merenah ngobos teh. Cek Donggala ambek pisan, tilila manehanana tuluy nyamer ka palebah Aki Dinta bakat ngingku gemes pisan sigana mah hayang ngabebekeun kana sungutna. Sukmara anu aya sagigireun Aki Dinta tangtuna manehanana surti nyang hareupan eta kaayaan. Teu ngadago lila tuh. Manehanana langsung mapag panarajang Donggala ngagunakeun dua leungeunna. Brek plak jelik-jelik. Sukmara katut Donggala sarua pating jelik-jelik. Awakna masing-masing kadorong ku tanaga lapisan anu sarua dikaluarkeun ku maranehanana duaan. Ningali naon hal anu harita kajadian. Opat anak buah Donggala langsung harita muru balik deui ka tempat eta. Anu saterusna langsung ngalugas bedogna atuh tuluy burber ngahurup ka Sukmara Aki Dinta oge Jali. Atuh puguh Aki Dinta jeung Jali manehanana duaan bangun ka cidaruasna. Tapi sok sanajan kitu, Sukmara sorangan harita teu cicingeun, awakna ngacurelat manehanana balik ka kenca jeung ka katuhu. Katukang jeung kahareup nahan samberan panarajang lawan. Sedengkeun harita sobali. Waktu eta geus ngoneal hudang manehanana. Jeung tetela deui. Teu daek wae manggihan ka eta jirim lalaki kolot anu dua kali geus narajang ka manehanana. Kasewot jeung kaambek antuk nama tumplak harita teh katilu urang anu keur dihurup dina waktu eta. Jurelat jleng. Sobali gancang ngajurelat. Anu saterusna tumplak jeung nu sejen maju narajang ka palebah Sukmara. Gerakanana tangkes jeung paricep.
nyodorkeun harita teh sepakan katu tenggelan ka palebah awak Sukmara. Plak gilek jorelat. Sukmara terus jujurelatan harita teh jirimna ibarat kalangkang dina nyingkahan sakabeh panarajang lawan. Bari sakapeung aya rada ngaruh ogenan ka manehanana. Sabab tetela geuningan. 5 rampok atawa karaman anu harita jadi lawan manehanana, tetela mibanda ajen jajaten anu teu bisa dianggap enteng ku manehanana. Serepet Sukmara mesat bedog kandelna. Anu saterusna tuluy dipaken mangkis jeung nyabet sakabeh anu ngahurup ka manehanana. Aduh, cilaka ieu mah Ki. Cilaka Ki. Samet ieu jigana meureunnan umur urang teh Ki. Banget cilaka ieu mah Ki. Ceuk jali harita teh bari lewal we manehanana soak meureun ti dituna mah. Ngadengekeun obrolan jali kitu teh. Aki Dinta anu ngabogaan penyakit darah tinggi mah nganjol amek we harita teh. Gandeng dulu. Ayah, bongan gara-gara ilaing teh dasar balagung sia teh. Kela, gara-gara ilaing kumaha maksudna teh Ki? Naon salahna kuring? Cing sok atuh jelaskeun Ki. Ami mernah kana ieu mamanahan. Ceuk jali harita teh. Masih kena nanya deui ari ilaing. Naon deui ieu lamun lain masalah nati ilaing. Anu sok sologoto. Bari jeung wawanianan jol-jol keluar di tempat panyumputan deuleu. Nepikeun ka santrang suntung sagala sia teh. Nepikeun ka dewek ti kebruk tah. Nyaho awak geus kolot ari naon teh. Ceuk dewek ge tadi titah ngajedog. Nating ilaing mah kalahka. Diapilainkeun atuh. Jeung ngucik-ngucik supaya dewek milu keluar. Balagung pisan ta ilaing mah euy. Jadi bodoh teh. Katotoloyo ilaing mah. Jadi keheul tah. Ditahlilan euy lamun kieu mah euy. Aduh, bahaya ieu mah. Hutang bako di warung Nyi Inem can kabayar deuleu. Ceuk Aki Dinta harita teh bari jeung semudu mareuda. Nah, make jeung nyabit-nyabit kana hutang ieu mah anu kudu dipikirkeun mah ieu Aki. Kumaha carana supaya urang duaan bisa salamet lain jol-jol kana hutang atuh. Manggeus eta ge dipikirkeun mah tidak tadi ge ngan teu kapikir jadi terong sia teh ah. Cuk Aki Dinta. Manggeus lah gandeng nah teuing. Ari ngawadul teh atuh. Ait tah nyingkah nyabat bedog teh. Ki. Aduh, ceuk jali harita teh bari ngajewang Aki Dinta anu kalah ka olohok ningali kana samaran bedog teh. Kebruk Aki Dinta teh kebruk atunya. Ikatna lesot harita teh kasamber ku bedog pakarang lawan. Jengkang Aki Dinta harita teh ngajengkang jali ge kanyat ka bawah ti kebruk atuh harita teh. Anu saterusna Aki Dinta sorangan geuwat ngusapan kana huluna atuh. Pas kana palebah ikatna anu kasahabat. Tuluy diusapan ku manahanena teh. Dah. Aduh, kumaha ieu hulu dewek. Jali. Hulu dewek ieu kumaha ieu? Ceuk Aki Dinta harita teh hari weus-weus. Sedengkeun jali harita teh ngareret ka Aki Dinta.
Biasa we Ki. Aduh eta pita Ki. Teuing. Aduh, teuing eta. Cek Jali harita. Ampun teuing hari maneh mah ya. Maksud dewek teh ilu kasabet atawa henteu ieu hulu ya. Hulu lain masalah pitak ari pitak mah bawa deuleu. Bawa nanti kadim. Aduh, ngan ieu hulu aya kene euy. Ya, lalasaan ya. Kitu cenah ceuk Aki Dinta harita teh ruas pisan manehanana. Alah, pugu ngaceleng Ki, sabelah. Aduh, kumaha atuh ari kudu dibejakeun mah. Ngan teu tega we sadarina mah dibejakeun teh. Aduh, cilaka lamun kitu mah dewek. Aduh, Gusti deui. Baruk teuing hulu Aki teh ngaceleng ya. Duh, teuing. Eta mah jolong rek we atuh. Nya kabayakeun nya ngalenghrek kapaehan dina waktu eta reuas meureun kitu nama. Nanyakeun huluna kamana-kamanana ari ku Jali disangkana kasabat cenah sabelah. Gitu. Jadi reuas beredannya pamikir Aki Dinta teh mantak manehanana ngalenghrek kapaehan dina waktu harita. Aki. Hudang Ki. Ya. Kumaha atuh teh? Cek Jali harita teh bari nganggu bagabig Aki Dinta. Bari jeung rada dicabokan, sangkan Aki Dinta bisa lilir jeung bisa sadar. Sedengkeun kaayaan anu tarung, beuki lila katingali beuki ragot atuh, jeung kacida gencar. Waktu eta Burileng Sukmara katingali panonna ngaburileng nandakeun manehanana ambek pisan gancang manehanana ngagajlengkeun awakna ka tukang bari jeung langsung mapatkeun jurus pamungkasna eta ajian macan bayangan. Surti kana kaayaan anu jadi lawan bakal ngaluarkeun jurus andalanana dongala jeung anu sejenna harita gancang muru maju dina rajang tapi kituna teh dibarengan ku ngalipat gandakeun masing-masing tanaga lapisanana sangkan bisa ngabentengan kana awak manehanana genepan saupamana Sukmara ngadadak maju na rajang.
Sukmara mencupkeun kuda-kudana, leungeun kenca katuhuna disodorkeun ka hareup, lir ibarat manehanana arek nyakar. Haseup ipis ngabulan sakujur awakna nepikeun ka palebah leungeun anu dua. Anu beuki lila ngajadikeun leungeun Sukmara robah ganti rupa, teu beda ti leungeun jeung kuku macan paribasarna. Antuk nama harita serepet belesat pas pisan dina waktuna anu parantos cenyekapan. Rupina kanggo sadayana dina bagian kasalapan urang cekapkeun dugikeun ka dieu hancagarapan dina dongeng Sunda jejer carios Juri Karuhun episode Balebat Wanci Janari. Hasil karangan Kang Yuda Karana, garapan Simkuring Mang Acil Gentra Suara. Urang tepang deui dina bagian anu salajengna. Supados tiasa katitenan kumaha lajengna ieu jejer carios, teu weleh-weleh nyamutan diantos kanggo subscribe-na, like, komen, oge share. Supados tiasa sasarengan nyakseni kumaha lajengna ieu jejer carios. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.